Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lauk na karamat dan salam na pengastik. Mediukna juga merbak menjawab salam dengan saetik. Ibu hari hukum maca salam eta sunat, ngajawab salam hukumna wajib. Terus terang sadana alhamdulillah. Namun ayat itu wajib ngajawab uluk salam di antarana tilu golongan. Kahiji sana ibu itu wajib ngajawab salam jalma torek. Nukumat sana anu torek. Nomor kedua itu wajib ngajawab salam jalma piru. Saat sana jalma katilu itu wajib ngajawab salam jalma gelo. Nukumat sana sing kira-kira dia itu ngajawab salam kasupkeun golongan mana? Aku juga datang ke pengajian kan kira-kira anak ke rumah lawung leres ayat paribasa melak jati sisi lawung disiraman make cai bisi tadi ke rumah lawung salamna uihan dari siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi lam yattakhidh sahibatan wala walada. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin nabiyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Salatu wassalamu zaimaini mutalazimaini ila yaumil iqra. Allahumma ja'alna nuran min nurika wa hijjan min izika wa bahan min baika wa hibatan min haibatika wa nasran min nasrika wa tayyidan min tayyidika ya da jalali wal ikram wal mahdi ikram nas'aluka bika wa la nas'alu li ahadin ghayraka anta malikul akbar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Ilahi akrimni bihusni sawti wa nazamati hatta man sami'a qiraati yadadu riqatan fi qalbi wa in kana qasiyal qalbi. Ilahi akrimni birikil halali min hasbi wa yatasibu li qulubal alamin bi asrin ala yawabisni qabulan bisawmahat. Wallahu ta'ala fi makami kitabil karim asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dzurriyyah al-ayah. Wa qala nabiyyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam arba'un min sunanil mursalin al-haya'u wa ta'atur wa siwak wa nikah al-hadis. Wa qala ulama faraidun nikahi gadul basari tasilu farjin wa rajana surin dari amma ba'du. Sadaya pengatur waktu pembacaan untuk jisim kering dihormati kali mudah-mudahan kalau subhanahu wa ta'ala dimuliakan al-mukaramun para sepuh, para kiai, para jungan, para satidul asatidah apabila sungkering tetiasa nyebatan satu persatu nataan seorang-seorangnya dan pengirangan jasa hormat kasih al-mukaramun yang sangat amat jisim kering dihormati kali mudah-mudahan kalau subhanahu wa ta'ala dimuliakan. Urang doakan para kiai, para jungan, para pembeda agama sing diparanjangkan Yuswa anu barokah amin. Tambi barokah ilmu amin. Tambi barokah amal amin. Tambi barokah keluarga amin. Tambi barokah turunan amin. Sehingga para putra putuna senantiasa meneruskan karena perjuangan aranjana dinarangkan mengajarkan agama anu mulia amin ya Allah ya Rabbal. Aparatur pemerintah, wabil khusus keresana Bapak Kepala Desa beserta Bapak RW, Bapak RT, sadana aparat anu sami hadir, anu sami kesimpulan dihormati kali mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala dimuliakan kali urang doakan aparat dihanap dugi kaluhur dina engkani wahyut daya mula daerah hatur kampung olah negara sing dipaparin keamanan, ketenteraman, kayaman, sepi paling rakyat cepat dipaparin pengaruh anu ribawaan hebat biasa ngarakan ke masyarakat pelajaran dan dibikara dan Gusti Allah subhanahu wa ta'ala kawan satu ngerti program membahagia ya dina kalancaran dari ayat dina ridha Allah subhanahu wa ta'ala tur mudah-mudahan negara orang sing dijantankan baldatun taibatun warabun ghafur amin ya Allah ya Rabbal. Para tokoh agama, tokoh terkemuka, tokoh masyarakat, tokoh pemuda karang taruna
wabil khusus panitia penyelenggara ieu walimahan kersana Bapak Jani Satulawargi Sapir Umpi Teka Kanton opat mempelai anu sangat kesingkuring dihormati kali mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala kalau mudah-mudahan ieu walimah anu diselenggarakeun ku sahibieudat masing dibarakahkeun ku Allah subhanahu wa ta'ala sadaya pamaksa dan masing diijabah ku Gusti Allah amin ya Allah ya rabbal alamin. Para ibu, para bapak, pemuda-pemudi santri yang santriawati, aki-aki, nini-nini, murang kalih teka kantun anu sami sadaya kesingkuring dihormati kali mudah-mudahan ku Allah subhanahu wa ta'ala dimuliakeun. Dipayun orang sami-sami majatkeun puja oge syukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala anu magapur anu parantos matari nikmat badan sakujurna disarengan kepada umur sehingga tiasa kumpul warung di lembur sok semas bari kasebat darah Cianjur darah jingkur anu mudah-mudahan orang sawas nasing di banjaran koromat Allah magapur nan kamal salamat dalam kubur di akhirat tiasa lebat kana surga anu hurman contohnya gebur amin ya Allah ya rabbal manjatkeun puji ka Gusti anu Maha Suci anu parantos ngadamekaken jenab dinu ngajadikeun wasilah ayeuna langit sinar bumi kurung sareng pangeusi terutama ayeuna jami pamagat sedang isi sok sawas bari nasibna henteu sami laras ka ibu kadang-kadang jami ayeuna jadi pegawai negeri aya anu jadi menteri aya anu jadi kiai aya anu jadi santri aya anu jadi tukang ekonomi aya tukang tani malah aya tukang dagang sarimi aya teh malah aya tukang ngameri aya tukang ngangon sapi teh dieuna mah loba keneh tukang jarare aya keneh sok dia aya di dieu mah moal haji tapi bukan di tempatnya namun sok sanes dari tukang judi mudah-mudahan sadana makhluk Gusti ku barokah ieu ngaji nalika titis tulis timutari ku berat aja tina mata sapisahna nyawa jeung raga maut ngaranna sing meunang ridho jeung pangampura Gusti nu Maha Suci amin ya Allah ya rabbal rahmat murah salam moga salawatna dikucurkeun dicurahkeun ditumpahkeun ditetepkeun ditukun digeledegeun digelurikeun kejujuran alam Rasul paling pinunjal anti ngaladun Nabi paling suci anti korupsi pemberantas kebatilan pekis kemusikan pendeberat keberkahan terhajar kekuturan benatan bertamikan ya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam kali kita keluarga para sahabat tabi'in atba'i tabi'in mudah-mudahan moga tercurah ke segenap umat tawi khusus ka urang sadayana anu sangat butuh rahmat Allah ku kasalamatan ti Gusti Allah baik di dunia atau utama jaga di akhirat amin ya Allah ya rabbal rupa-rupa doa anu dijabah pangapura ti Allah terlaksana sagalur cita-cita dijauhkeun tina sagalur coba dipaparin iman Islam anu kuat ilmu anu manfaat badan anu sehat rizki anu barokah turunan soleh persolihat dipaparkeun umur sabaridat taat patuqana dan keluarga zakat musab oge gede melaksanakeun salat nalika matusna khatimah di akhirat tiasa lebat kana surga anu hebat min rahmat nikmat mudah-mudahan dari nusul ngasing karana ku urang sadaya nurin mungkul dia tempat umum ku jami'il muslimin muslimat amin ya Allah ya rabbal ibu bapak jemaah hadirin kaum muslimin rahimakumullah kalau takdir Gusti Maha Suci qadar Allah anu makarsa cunduk waktu ninggal mangsa simkuring dina ieu waktu biasa patepung laung pamprok jeung patepung wajah sareng warga masyarakat nu aya di ieu tempat kalarasan painten pertama kali ayeuna anu wasilahna ahulal kiram kasimkuring painten masihan informasi atana pingabel atas nika percantonan sahibil baik ngagaduhan maksad dina ieu waktu piwarang hadiran ieu acara oge mengisi acara pengawasan atau pitasia khusus kang opat mempelai mangamandar aya padanas pengawasan darang jamaah sadayana kalan alhamdulillah aya izin Allah simkuring tiasa silaturahmi sareng urang dieu mudah-mudahan silaturahmi ieu ngajadikeun wasilah dipanjangkeun yuswa anu barokah dipaparin rezeki Allah al-sa'ah dan tamat husnul khatimah amin ya Allah ya rabbal alamin. Utawi ningali waktu parantos menunjukkan jam 10 langkung 10 menit biasa daerah tanggung jadwal pengawasan Bapak Lastu jam 11 beres nyatu balik cocok kira-kira saja cocok ya ibu hayang nepi ka ayah kumaha ibu nepi ka jam 3 alhamdulillah urang dia mah ahli kana bohong berborong 3 jam 3 karek setengah jam di madasah geus hutan benar tuh insya Allah simkuring cumariat mau tapi panjang kaiji perjalanan alhamdulillah rada laleseuh ieu teh di jalan kaduana panjang oge can karuhan diamalkeun rasa nu penting nama ibu pengawasanna singkat padat melekat uihna nyandak berkat singkat padat melekat uihna nyandak ilmu memang
teka kantung anak barat mun aya ngandek laras kali beribu ibu meni panjang bari ke asup meni tolak bari asup ibu bari kedua mana itu teh meni panjang bari ke asup meni tolak bari asup mengirna beda atuh tadi yang lain padahal maksud itu meni maksud sok sanes bari pengajian ponok tapi asup tanah hati kacana kuih bari aya realisasina anu asal tadi kedul berjamaah sholat jadi tipin berjamaah anu asal tadi kedul mingguan jadi daek mingguan anu asal tadi kedul qobliyah badiah daek rajin qobliyah badiah anu asal tadi awe sok cerewet kasalakina jadi bagur kasalakina anu asal tadi jama medi candak zakat sadar ngaluarkeun zakat mun aya keun jama goreng jeung tatana jadi alus jeung tatang itu nu dimaksud sok sanajan pengajian ponok asupan hate kacana kuih ayat tapakna daripada pengajian panjangan hanya kalte aya asarna kadang-kadang anu kedul salat kalakah anyau kedulna nu kedul kana pengajian kadakah anyau kedulna nu korek kalakah beuti anyau meditna awe nu sok cerewet kasalaki kalakah anyau gerewena katana anu goreng jeung batuna beuti anyau gorengna daripada pengajian panjang ke asup dengan ponok dari as insya Allah ya sedang-sedangnya itu sedang-sedang bu sedang-sedang setelah penguasaan diteraskan simkuring amanat sa'alit ya khusus kamu tolak namun orang hadir karena tempat pengajian hoyong gaduh ilmu hoyong hasil ilmu hindari opat rupa sabar sana hindari opat kahiji hindari ngeluk kedua hindari ngelak katilu hindari ngulik kaopat hindari ngeluk non sana kahiji hindari ngeluk kedua hindari ngelak katilu hindari ngulik kaopat hindari ngeluk Warwan sanaa anu dingaranan ayeuna ngelak biasa lamun manuk titiran di sana baik disebutna naon disebutna ngelak jadi lamun tolak mubalik waralakan di panggung mustami ayana ngobrol wae eta teh disebut mustami ngelak tah ulang apa sabab dina ieu waktos pangkat dua pangkat kahiji pangkat mustami kadua pangkat mubalik setiap pangkat ngabogaan tugas mustami tugasna ngupingkeun mubalikna tugasna cumarios lamun jalma ngabogaan pangkat tapi teu ngalaksanakeun tugas mangka eta disebut pangkatna pangkat boloon cara simkuring pangkatna mubalik tugasna di panggung kudu ngawalokat nerangkeun bag-bagan aturan agama nu sesuai sinareng iwadimah di antara rangeumakeun nikah tapi simkuring datang ka pangawadana betem teu ngomong sok meukeun acan disebut mubalik boloon kembali simkuring disebut mubalik boloon itu lawan pangkat maka kelak-kelak itu ka ilahi beresna dan sawasuna para ibu para bapak pangkatan mustami tugasna ngupingkeun ngabangun kana naon nu ditemukakeun ku mubalik lamun bapak-bapak ibu-ibu pemuda-pemudi pangkatan mustami mubalik keur ngawalak bapak ibu-ibu cara ngobrol berarti pangkat kaluartina tugas disebut mustami bolo daek disebut boloan ibu arin jarempling insya Allah kahiji bala kaduana ibu lamun orang hoyong hasil ilmu hindari ngeluk hari ngeluk mundutan naon sabab resipona urang hadir kana tempat pengajian lamun dibarengan ku mundutan alias ngeluk komo kadituna kerek sok kadituna teh salah paham salah kuping ketika ada kejadian aki-aki hadir kana rotinan pas kebenaran ibu keresana merentia inati keur ngabahas tentang masalah pasunatan sare sehingga diantaranya pasunatan sare teh aya opat kahiji pasunatan sare teh kudu maca bismillah kadua pasunatan sare teh kudu maca istighfar katilu pasunatan sare teh kudu maca sholawat kaopatna pasunatan sare teh kudu nyusul kudu naon sana jadi kahiji diantaranya pasunatan sarete kudu maca
Kadua pasunatan sarete kudu maca salawat. Katilu pasunatan sarete kudu istighfar. Kaopat pasunatan sarete kudu nyusur. Kapupingan ku aki-aki tolabna bari lulutan kadenge nate kaopat nate kudu nyusur. Nyamung teh. Yang terdatang tempat imah jauh kana geus kakarawekan. Laon terat ieu aki cenah nuturkeun hasil ilmu ti kiai di madrasah dia. Ayo cenah atuh aki geus asup. Naon cenah aki nu dibahas ka ajengan di madrasah. Tubuh cenah narangkeun pasunatan sare di antarana cenah pasunatan sare teh kudu maca bismillah, kudu maca sholawat, kudu istighfar, kudu nyusu kan cenah aki ara. Maka ayeuna walah ini cenah rek nyusu ka emak. Ayeuna ngagemol balik ti madrasah teh. Aya aki-aki nu kitu dulu ya, misalnya mau kan aya. Mungkin bae aya oge jadi kameraman sebenarnya mah. Ayeuna mah ngagemol kasih aki. Kadua pentingna balik ti masjid. Datang ke imah hari was-was kasih imah biasa reka laksanakan cenah pasunatan sare nyusu so aku cenah aki nyusu ngagemol bae sapeting dua peting tilu peting opat peting kalima peting eta si mah ngarasakeun jengkel aduh dasar aki-aki boloon hanten unggal peting hayang nyusu kas budak leutik bae ayeuna mah geus mujung lagi ayeuna umpama aya nyusu teh ieu kalaka aki-aki masukkeun hayang nyusu anu penasaran rek nerangkeun rek nanyakeun cenah ka ajengan nya ajangan teh narangkeun pasunatan sare teh bahkan kudu nyusu datang meureun eta si aki si mah teh ka ajengan jangan mata ieu teh penasaran pan kamari teh dina malam mingguan teh cenah si aki teh datang ka madrasah ari ajengan teh ngabahas naon di madrasah teh cenah nya abdi teh ngabahas tentang pasunatan maneh sare. Al pasunatan maneh sare teh naon cenah ajengan di antarana cenah aya opat pamarek ayeuna kudu maca bismillah, kadua maca sholawat, katilu kudu istighfar, kaopatna nyusur. Naon cenah ajengan kaopat teh nyusur mun aya ku kayu Arab teh aya mah kunaon bae pada eta disunatkeun ku Rasul maneh sare hudang sare kudu nyusur. Kumaha cek eta si imah dasar aki-aki boroon si denger si bonge meureun cenah ngaji ngadon molor puguh-puguh cek ajengan mah kudu nyusur majak cenah ajengan kudu nyusur tiwali cenah nyusu mana nepi kana sarawing kieu atuh ajengan tengah beri gede ditanggung susu neuh saudara mun parawan nomor naik kira-kira keun ku aing cenah rek ditarekahan supaya esok nyusu biasa ibu lamun ibu kadengeran kali arit supaya esok neuna sok ditarekahan kunaon mun ditu mah dibalur ku gincu burung atau dibalur ku matra balik supaya paitunya cek si emak teh dan ieu cenah budak leutik mun orok aing rek ditarekahan susuna cenah dibalur ku cabe burung meunang ngariles dan aya akal dibaluri aku nyataretik supaya ulah karasa panos balur ku cabe burung meunang ngariles bae teh si aki ti madrasah biasa pasunatan maneh sare hayang cenah ati burung geus disadiakeun ka dia hayang berapa dia asungkeun ka eta si aki hulu susu anu meunang ngabalur ku cabe burung diasungkeun ka si aki nepi ka beuki anyog bapak cecepatan teh ai cek si emak ari aki gelo cenah kumaha nakunaon cenah pan cenah ku aing teh eta hulu susu ti balur nibang idu balur cenah ku cabe teh karasa wada puguh cenah ayeuna mah beuki nikmat asal bandrek amisna aya ladana aya cenah dasar aki-aki gelo tak eta teh akibat naon akibat gelo tapi lamun urang hayang hasil pengawasan hadirna kana tempat pengawasan hindari ngulik. Naon bapak ibu aing ngelik teh belikan. Sok aing belikan tara. Contoh berikan kieu ibu. Sun kuring rek naros ka ibu-ibu. Lamun doma dikan atawa doma banten penting doma awewena. Lamun doma awewena keluar ti kanang sok ditiung tara doma awewena keluar ti kanang reka leuweung reka kebon reka mana barek diangon sok ditiung tara kira-kira lamun aya ibu-ibu urang dia keluar ti imah reka pasar reka kebon atau reka mana bae teu daek ditiung disebut naon doma daek disebut doma jalana ngan kalakuan kawas bom kuat cek ari anu balikan wah eta mah ajengan teh nyiniran di madrasah teh ka aing pada aing sok rajin kalua terima pada ditur aing geus najis mah hayang di ka madrasah we eta nu kitu teh bae sok aya tarana kitu
Mereka ayat tadi tanya nabi digorong ke ajangan di madrasah. Ibu sekalian, ayeuna teh pengajian ulah sampai ditinggalkan karena itu kewajiban. Kumaha memberikan aing lain ke apa ayeuna teh pengajian ngan aing mau datang mun anu mematahan tolong gitu eta nu kitu teh nu bae berikan tahindari berikan. Nomor kaopatna lamun urang hayang hasil ilmu hindari ngelot. Non anu ngelot teh uwi meme para pengaji yang di mana-mana pengajian samparat ulah waka uli. Non sababna lamun urang meme pengajian para geus uwi berarti tolak urang teu sampurna. Cara model ibu-ibu ngandung. Biasa ibu-ibu ngandung sok 8 sasi nya beuna. Lamun ayeuna ibu-ibu ngandung kakarek 4 sasi atau 5 sasi tos ngalahirkeun disebut bayi naon? Bayi karuran. Lamun bapak-bapak ibu-ibu hadir kana tempat pengajian can beres geus uwi papayun-payun berarti eta nu tolak karo sing ari karuran sampurna teu sampurna maka hindari ngelot. Ibu bapak jamaah hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Pengawasan model kieu biasa disebut pengawasan insidental. Pengawasan naon cenah? Pengawasan teh waktuna terbagi kana dua. Aya nu disebut pengawasan rutinan, aya nu disebut pengawasan insidental. Mukumat cenah ibu bapak nu ngaran pengawasan rutinan mah waktuna anu matuh mangsana nu biasa nu murukna matur hansana dipapai timimiti nepi ka beres itu disebut pengawasan rutin. Mun diayakeun tiap poe disebutna harian, mun diayakeun tiap minggu disebutna mingguan, mun diayakeun tiap bulan disebutna saharian. Aya rutinan di aya rutinan ibu aya bapak-bapak aya waktu rutinan seueur nu hadirna seueur nu teu hadirna. Seueur nu hadirna seueur nu teu hadirna. Kira-kira mah bapak-bapak mah seueur nu teu hadirna kalian di ditu bukan di dia asami gitu. Ngan lamun ibu-ibu mah alhamdulillah di mana-mana oge pengajian ibu-ibu mah masih kompak ngadeuna. Alhamdulillah sahabat ibu-ibu mah masih sagala rutinan kompak sholawatan ibu-ibu yasinan kompak ngalongo kompak ngalayat kompak ngahutang ngiridit bang emo tah kasak ibu-ibu tapi sagala kompak kawan ibu-ibu tapi alhamdulillah. Tapi kadang-kadang lamun giliran pengajian bapak-bapak diayakan rutinan di madrasah di masjid jami atau di rangga mun sajumlahna ayeuna sadekaem aya 60 kakak atau 100 kakak paling nu aya hadir rutinan 20 urang oge alhamdulillah laras teh sarua urang dieu jeung urang ditu sarua berguna sarua berguna teh rek ngaku sebut berguna atuh zaman teh rek ngaji naon sabab Abdullah bin Mubarak ngurkeun ajibtu liman lam yatlubil ilma kaifa yakun nafsahu ila makramatin. Saya Abdullah bin Mubarak ajibtu liman lam yatlubil ilma Allah merasakan kaget Allah merasakan heran pikeun ka jalma anu teu hadir kana tempat pengajian pikeun jalma anu teu melaksanakan para ilmu naon margina kaifa yakun nafsahu ila makramatin rek di mana eta jalma boga harapan menang kasalamatan rek di mana eta jalma boga harapan menang keuntungan rek di mana eta jalma boga harapan menang kebahagiaan lamun jalma teu hadir kana tempat pengajian sabab di mana-mana jalma teu hadir kana tempat pengajian nu akhirna bakal bodoh dina agama naudzu. Sedangkan di mana-mana jalma bodoh dina agama ku sabab teu ikhtiar keur eta jalma mau keur bodoh dina agama semata-mata mau keur aya dina beungu Allah Subhanahu wa taala naudzu. Nu ngaran bodoh ibu tong boro-boro bodoh dina urusan agama. Nu ngaran bodoh mah dina urusan dunia ge rugi. Terus teh rugi teh rugi contoh deutikan pengantin anyar aya pengantin mana ya panganten bodoh beres kawin biasa pan
geus bubar pengajian ngariung tengah imah aya tahap tempat hidang di meureun panganten istri geus ka kamar panganten pameket masih na kursi cari ka kieu ngadawon api-api meureun nunutan aya cek mitangat atuh hujan cenah ari tas pules bergerak ka kamar dasinya geus ka bajul we hampir kalingkahan itu raga saking kubungan dan hanya kalau datang ke kamar pan ari panganten baheula mah ibu bapak ranyang teh sok di kulamuannya di kulamuan sok kurilingna kita panganten bingung nanyakeun gengsi kamar ieu jalan ieu jalan kira-kira macam kaluhur jalan gajeng we kaluhur pan buraya eta si panganten isina ruwaseun meureun ibu bapak emak cenah ngaburaya tahu bapak beja cenah nyai bakat dan bapak siagi cenah ngaburaya cenah naon meureun menyeker ngaburaya kitu meureun geuring ngegaradag di hujan kalimangsa iris tina kenteng nyak celakan ka handap emak cenah nyak celakan terang lobadah nih cenah nyai bakat nyak celakan mah tubuh cenah dikeneh nyak celakan mah samaruk naon meureun padahal nyak celakan teh gara-gara bodoh akhirnya kumaha eta si panganten terasil sudah bodoh teh ngaburaya teh sari dina ukuran itu bodoh menetikan contoh ibu jalma bodoh ini ka kota datang ke kota asup ka mall di mall aya karaje anu maju ku sorangan naon ngaranna heuh di luhur aya merek open kangnya urang dia open para gimana bro para gimana tuh kalimangsa aya urang bule naik ka luhur asup kana eta open cek si bodoh negara umat cek si bodoh hai bule kamu jangan naik ke atas jangan masuk ke dalam open nanti kamu akan terbakar kulit kamu akan hitam nu akhirnya kumaha barang geus ka luhur eta si bule naik asup kana open kenapa teh lawang maksudna mah ti ditu ti luhur tarojol ibu urang negro anu hideung kulitna turun ka handap si bodoh negara tuh si bule gara-gara si asup kana open tungtuna kulit sia duduk di jero open balik ka handap kulit sia jadi hideung ngerakeun teu padahal ti luhurna urang ne gara-gara bodoh tah kitu ngerakeun yang ringan bodoh mah ibu bapak sok tereh benang kaki puku batur contoh ayat cerita nini boga incu kuliah di PBB di Jakarta terang PBB pak ibu terang PBB teh persingkatan babu-babu incuna ngababu di Jakarta biasa kadang-kadang lamun ngababu di Jakarta datang ka imah teh sok pinah langkah sok loba gaya sok loba cetak nepi ka bahasa bahasa Indonesia ditanya ku bapak-bapak dina mobil neng ihna mau ke gade ka mana saya mah cenah pak mau pulangnya mau ke air muncrat sore urang cucuri Musa urang ditanya cenah ari neng ihna bade ka mana saya mah cenah pak pulangnya mau ke Bukit Kriting sore urang Pasir Galing aya pan Pasir Galing di tahun Musa urang ditanya ari neng cenah ihna bade ka mana saya mah pulangnya mau ke Danau Besar sehari urang gede rawa gede patangga simkuring pan simkuring desa rawa gede lebih ka aya anak eta nu kuliah di PBB loba cetak loba gaya tah kumaha hayeuna eta nu kuliah di PBB datang ka kota Cipanas mun puting lana puting balikna tabeneran parbahdinya beh dieuna saeutik sok aya di tengah di sisi jalan teh anu ngarek-rek puting teh biasa sisi jalan aya hiji dua tilu mah kadang-kadang aya limaan seumpeureun sok apal kada sok rajin ulama ke daerah Cipanas budak cemohok make baju ayeuna tuku make calana atawa ayeuna maksi poket ditanya ka supir tu eta teh awewe si jalan teh naon pancen eta teh jablan atawa ayeuna sosial kuku malam ungkut eta teh aya jablan si jalan kieu sabaraha targetna teu pira cenah targetna teh ngan kumaha waktu lalu jam 8 cenah target teh sakali jarput total duhur cukup 50.000 turun jam sarapan cenah naik jam sarapan targetna teh turun jadi 40.000 yang teh naik di jam 10 targetna teh 70.000 naik jam 11 targetna teh 20.000 naik jam 12 targetna teh 10.000 jam 12 kan itu tirisnes datang ngopi hayang konsumen can aya nepi ka bisa 5.000 perak harga diri nah odoh tapi aku baru dapat sok dikritik eta jablan terang ibu kritikan jablan teh terang teh lamun urang boga duit 5.000 bisa meuli martabak baru berbulu sekali main bonusna 2 susu
lumayan gacalan anu nyeri huntu diri jadi lewatai nunyotan susu lepet lewatai gacalan barang lonceng lewatai ngasaan cek si upet ngasaan 2 kali cek si wansang ngasaan 3 kali cek si jatna getekna luar biasa jam bray mudah-mudahan di dua haya amin ya Allah ya Rabbal eta si incuna nutos kuliah di PDB kadumina mak kasih nilai hari khusus di kota macam mak baca bray naon cenah nyai jablay teh awewe garulis cenah mo atuh nyai lamun kitu mah di kampung ieu oge baheula keur ngaranna mak teh pangjablay ngaranna cenah nepi ka daek disebut pangjablay gara-gara bos samarut beureum teh jablay geus ibu tamata kiru ulah bodoh tapi sawan sunah lamun jalma pinter pinter mah ibu bapak tong gara-gara dina narika benerna dina narika salahna juga bener ceritanya aya aki-aki kebenaran bareng puting totola tina pernikahan cara model kieu ngan hanya tahu balikna ngajina lambat sampai ka 3 jam si aki jam 1 kabunina bisa sare 2:30 akhirna sholat subuh kaburangan jam 7 digenggeureukeun ku incuna abah ari abah kudu coba ke sholat subuh jam 7 beureum cenah masa cenah abah ai si abah nyangereng eta ka incuna ai sia mah naon budak leutik aing ge cenah apa masalah aturan salat mah bisa jam 7 ge cenah salat mah bisa cenah jam ai teh incuna teh mah ingat cenah abah mah bisa biasa tanya uing ge cek uing salat subuh mah jam 5 atau setengah genep ayeuna abah enak jam 7 rek teu sahna cenah abah bisa cenah jam sia berapa hari nuhun panudah eta si aki gengsi digenggeurkeun ku incuna cara model orangnya ibu gangnya digenggeurkeun ke anaknya kadang-kadang orang bisa ke anaknya dua contoh ramutan mah budak leutik keur ngahareupan TV cek bapana teh ngagorowok ujang geura pareman TV hayo geura ini ka masjid tu babaturan mah geus pupujian di madrasah hayo geura ini ka masjid geura ngaji barang budakna nempel ka tukang bapakna masih kena di kolor candi baju cek budak teh ai bapak cenah eta candi samping jeung candi baju aing mah cenah torot lah kursi dipitah ku budak kan gitu lain urangnya ka budak mau digenggeurkeun ku budak teh padahal kudunak ibu bapak lamun teh pitah budak lain dipitah aja kurang beres urang di samping beres urang di baju beres urang di kopiah beres urang mana sorban bedaan budak urang ujang budak perang eta TV hari urang ini jeung bapak ka masjid urang salat berjamaah tuluy ujang ngaji jeung babaturan di madrasah tuluy ku urang budak dituyul singkir kana budak ngorok mah orang nangis persiapan hari itu mah kabudak titah ngaji kabudak titah sholat ay kabudak tidak di imah selalu begitu tara ayah begitu tara kabudak mah titah ngaji ini nama nonton TV bapak nanya itu dewi pengajian hantu beki tolong mundi sampai pengawasan alasan nyari sampean secara tanah hiburan jangan kukurusukan air itu kan ayah lamun ayah jauh detail masjid musolat serencang tiluan guru bintihan air harus sholat subuh di wanjung Tuhan minimal merin seorang nekomat seorang Tuhan hiji matak ayo nama para tiara jangan bisi kira-kira kurang ayo peserta berjamaah yang masjid di sini latihan jika merin tanpa berjamaah banyak tah eta aki-aki digenggeurkeun ku incuna teh sadar cenah aki cek incuna teh kudu puguh dalilna atuh cenah bisa sholat subuh geus beurang teh aya cenah ujang abah oge dalilna naon cenah aki dalilna teh cenah peperih ibu naon cenah dalilna teh naon cenah Pak peperih bahasana teh peperih cenah ujang aki teh salat maghrib sok kapoekan aki cenah subuh kacaangan naon cenah aki teh mah kudu bisa naik di eta incuna dasar aki-aki bawaan
bareng si aki eta mah salat maghribna sok kaburitan, salat subuhna sok kaburang. Nu kitu teh aki-aki bolo. Lamun aya orang dia salat maghrib sok kaburitan, salat subuhna kaburangan, eta teh anak buah aki-aki boloon. Tapi eta jawaban si aki jika benar tapi kita pun pernah. Maka orang ulah bodoh, apalagi bodoh dina agama. Dasarnya orang supaya ulah bodoh dina agama, utamana sing rajin karena pengajian rutin. Ibu bapak jamaah hadirin kami semua rahimakumullah. Kadang-kadang pengajian rutinan di salah tempat lebih ke ayah-ayahnya waktu us dibuat di dunia dioper-oper atas permohonan masyarakat di ajaran teori diradenan. Adegan materi bijaksana. Ketika ayat kejadian di jerinan pengajian rutinan diayatkan pada maghrib, ayat protes cenah bapak atau napi ajengan atau cenah lepat diayatkan pengajian rutinan pada maghrib mah naon sababna cenah sabab waktuna sampore jadi cenah umur rutinan ilmu pada isya siap cek ajengan orang pinahkeun pada isya alifun eta pengajian ajengan kana sabada isya aya di protes atau baca masalah dengan pengajian pada isyalah kaburu turu kaburu tos kaburu tos di sawah tos di kebun kadang-kadang tos di kantor tos di pasar kaburu turu jadi cenah ayeuna masa kalian pengajian rutin untuk orang pinahkeun kana samana jumaah siap cek dengan orang pinahkeun kana samana jumaah kumaha ayeuna eta samana jumaah diayakeun pengajian kajengan kadang-kadang jamaah anu ngadawi ngaji batur ngeus ini kabul ka masjid kana salatan jumaah si eta setelah 12 masih keluar kabupaten palsunuh aya kana gitu di ditu pas ditanya ku pamajikanna cenah akang pan ayeuna teh jumaah eta salah satu ayeuna cenah ingat bicara gara ini bicara ka masjid tu batur macana geus marabu ari ni ka masjid atau cenah acan kembali cenah ajaran lagi ngaji heula jam 12 kurang 5 menit cenah kaburu ka masjid eta ku balang dulu jalan mana kitu aya kana urang dia ini jumaah jam 12 kurang 5 menit atau bagian ini Pak aya di masyarakat protes masyarakat ada masalah kang ajengan diadakan pengajian samana jumaah mah Untungna anu ngadawi ngaji mah ini jumaah paberang-berang. Mun cenah aya mah kali pilih pengajian teh cenah kana sabada jumaah supaya jamaah geus kumpul kabeh cenah di masjid. Siap cek aduan. Siap dengan orang pinahkeun kana sabada jumaah. Akhirna kumaha bapak diayakeun ku ajengan pengajian sabada jumaah kadang-kadang jamaah anu ngadawi ngaji baturna beres kulit salam na imam baca musabi apa tiap 7 balik kulit 7 balik para kulit 7 balik itu turun ku ilah hilas mani nama rikum ulas ilas mantap tahula-hula ayatnya begitu ayatnya begitu ayat ku sabab mengadengenat haji atau mogah nakana pengajian urang geus sok aya anu jumaah paheula memang macam musabiat aya ini pang-pangarina balik paheulana aya bapak ibu cara gimana gitu tuh sok ingatkan hiji carita jangan baheula Pak ya hiji carita jangan baheula hiji jalma boga budak kering ripuh teu cager-cager hese kacager ditamaan ka mantri teu cager-cager ditamaan ka dokter teu cager-cager ditamaan ka tukang jampe teu cager-cager nu akhirna eta si jalma eta nu dari bapakna teh aya panadaran cek eta bapakna Gusti hayang teh dikersakeun urang kali abdi teh enga-enga sehat sabihara sabihari lamun teh dikersakeun ieu urang kali abdi sehat sabihara sabihari abdi nadar rek sedekah duit cenah ka jurig sedekah duit ka jurig terang urang dia jurig teh terang ngaran tanuh rupa dikersakeun bapak eta budakna teh saminggu teh harita cager dan eta si bapana ngarasakeun bungah jeung bingung-bungah ngalaksana budak cager bingungna boga panadaran rek sedekah duit ka jurig sedangkan ceuk pikirna nu ngaran panadaran kudu dilaksanakeun memang panadaran teh ari kana kasean mah kudu dilaksanakeun nyatanya perbedaan menadar maksiat tadi dilaksanakan lah nadar fi maksiati tadi bilang-bilang nadar dina perkara maksiat dalam arti jadi nadar maksiat mah lamun nadar kana kasehan kudu sapertos umpama mah di dieu karasana Bapak Jani ngadadohan putri murangkali istri anjeunna gawe cita-cita melaksana murangkali abdi aya jodohna dipika ayeuna dipikahkeunana rek ngalaksanakeun syukuran dina walimahanana kasoal lah panadaran kudu dilaksanakeun sama cara ayeuna
Tapi kadang-kadang sok aya sore jama lamun kuring laksana ieu boga budak lalaki nepi ka waktuna dihitanan nadar naik ka hitanana rek nabuh organ tunggal jeung wayang golek atawa nadar lamun nepi ka ieu boga budak laksana dikawinkeun rek nabuh wayang golek sok aya nadar kitu tara sok aya kumaha kudu dilaksanakeun entong tahun kama mau matak dosa tidak laksanakeun ge aya simkuring pernah diulang ka tempat daerah Kalapan nunggal kaluhur wagara disebutna aya carana poe kahiji organ tunggal poe kadua marahisan termasuk kasidah modern dina malamna malam kahiji wayang golek dina malam kaduana mubalik cewek simkuring disebutna orang mubalik cewek itu bapak awak rada letik ngaji sok rada tarik gitu nah saya tadi aya ngajarin terus diruat cewek macam aku dua ada kan bala ada kumaha cek simkuring kang ngapunai sendiri aya teu mah teu nepi ka rongkah model kieu organ tunggal ditabuh tuluy ayeuna qasidah modern ditabuh wayang golek ditabuh pan sanaa panadaran abdi teh lamun gaduh murang kali pamegat buka waktu dihitanan rek ngabuh organ tunggal rek ngabuh ayeuna termasuk ayeuna qasidah modern rek nabuh ayeuna wayang golek rek ditungtungan ku pengajian panadaran samaruk meureun kudu dilaksanakeun padahal teh dilaksanakeun kitu nanaon cek simkuring eta centekan ari organ tunggal sabaraha cenah biayana 4 juta cenah Kang ari ieu cenah qasidah modern sabaraha 3 juta ari wayang golek waktu harita sabaraha cenah nu murah ieu teh cenah anu 10 juta ari cadangan keur mubalik cewek cenah sabaraha duka ulungah awalnya sorry terlibat target mubalik mah awal jalan mah cek ala organ tunggal puguh targetnya wayang golek puguh targetnya pas ditanya mubalik ulungah awalnya palurah mereka deket kita ini mubalik mah target terlibat target tahatun dan kafir bumi sing kuring tara target hanas etama bade nasian simkuring bade sarakoh kumaha ka emutanana bade agung mah ari teh sawas ari teh isinna yang simkuring sapernah jadi mubalik can pernah aya nu mere duit leutik dan DE merena teh geus mah teu target cenah eta teh panadaran tah cara mereka jalma anu boga urang kalina ulur kalina sehat rek laksanakeun panadaran rek ngedakeun duit ka jurig 1 juta kamana cenah ieu neangan jurig cenah biasana jurig masuk ayana cenah dilewi ini teh tengah putih jam 12 kalori kukurokan di sisi wahangan cek eta jalma hei jurig sugan aya dilewi ieu kaluar heula cenah satu rek salatuh duit kabeuran aya umur setan nu ngajawab lain jurig setan lain tinggal banyak kalau jurignya kayaknya setan anu ngajawab teh setan teh jin ieu cenah kaluar jurig aya naon manusia uing teh cenah rek sedekah duit cenah ieu teh kanjeur 1 juta kumaha cek eta jurig hampura cenah manusia uing mah teh butuh duit ai uing cenah rek sedekah duit kudu dikamanakeun atuh lamun anjeun rek sedekah duit bikeun cenah ka sobat uing saha cenah sobat anjeun loba sobat uing di mana-mana di Cilangkap di Tawung di Pagelaran kadang-kadang di Direge di DKM Parigi kadang-kadang di Kampung Komunal sungatan ge aya cenah sobat uing hukumna cenah sifatan sobat anjeun teh jurig pokona mah sifatan sobat uing mah di mana-mana aya jelema ini cuma pang pamurina balik panghulana eta cenah CS uing sobat uing cenah jurig karena seorang eta jelema aya cenah piarekan jumaah rek ini cenah pamurina ka masjid cici di luar masjid cenah jurig asup ka masjid eta mah rek ngalingakeun Jor Mang Udin jam 10 Jor Mang Apud setengah 11 Jor Mang Maman jam 11 Jor Mang Sulaiman setengah 12 Jor anu terakhir napisan aya anu ini Jumaah jam 12 kurang menit sehari mitohana dulu itu aing ini kan kembali aja penasaran ke cenah waktu balik salah penghulana cek imam teh di pangenaran assalamualaikum warahmatullah assalamualaikum warahmatullah bertek tebudakan biasanya budak curak bertek kaluhan kebenaran eta mitohana lupa budak tula nuturkeun di tukang pas tecek mulaku dulu itu gempitra aing dia cenah balik panggilana berarti sobat juli teh cenah mitoha ieu mah
tuturutkeun ka minantuna langsung ka dunia. Bah singkat nama cenah ieu teh uing teh cenah kaban teh boga budak cenah uing ripuh lila hese ka calgeut incu abah teh ayeuna mah cenah geus calgeut mun uing teh boga pangadaran lamun ayeuna incu abah alias anak uing calgeut madar erek sedekah duit cenah ka jurig mun uing dipasrah duit ka jurig jurig teh narima ngecek jurig dikeun cenah ka sobat uing nu diapu sobat jurig teh zaman ini cuma pangpalerina balik cuma pangpalerana natana geuning abah cenah ieu cenah abah awak teh sobat jurig kumaha cek eta sieun kitahana aduh cenah udang lamun kitu mah ayeuna sangan di aku sobat jurig kajian teh narima duit teh cenah abah cuma kena rek ini jam 11 balik 11 ayo kene dia ini pangpalerina nah pangpalerana ini pangpalerina pangpalerina ya aya da kene surat disebut sobat jurig daek kene aya mudah-mudahan teh enak hareup ulah aya nu daek amin ya Allah ya rabbal. Tah eta kadang-kadang dina pengajian rutinan waktu geus dibular gini dipinah-pinah nu ngaji mah anger harang saya kana pengajian teh waras teh duka itu dia. Tapi ka aya-ayana bapak tetawasun kuring sebahagian aya jalma anu ngarasakeun kaget ningali jalma ibu bapak anu betul tolak ilmu ngarasakeun kaget cepokna eta si jalma nah cenah nu potatana eta ku getolna tolak ilmu madrasah anu deukeut toleh di hadiran madrasah anu jauh toleh di hadiran pengajian anu rutin toleh di hadiran pengajian anu kadang-kadang toleh di hadiran asa ku kaget ku getolna eta jalma tolak ilmu sireureung rek naras ka urang dieu lamun ibu bapak ngagaduhan tatangga getol tolak ilmu ka madrasah kaget entong rotinan getol sahriahan getol madrasah nu deukeut datangan madrasah nu jauh anu pernah mah didatangan kaget entong kaget entong kaget entong entong kaget nah sababna pantes wajar jeung munasabah nu ngaranjalna Islam daek talab pantas ngadauhkeun talab ilmi paribatun ala kulli muslimin aw muslimatin dipadukeun talab ilmu teh ka muslim pamegat sareng ka muslim isi nu ngaranjalna Islam rek masyarakatna rek pejabatna rek tukang talina rek tukang ekonomina ngaranjalna Islam daek ngalaksanakeun talab ilmu pantes wajar jeung munasabah leres leres ngaran jalma Islam ya istirahat ya Pak. Ngan sawangsuna bapak-bapak orang tulikeunna ada waktu menyerewet. Ngan sawangsuna lamun urang ngagaduhan tatangga dari tatangga urang jalma Islam eta tatangga urang batur mah waktu rotinan ka madrasah dararatang waktu sahriahan saur palura teh mah ka desa dararatang pengajian rotinan di hadiran madrasah nu deukeut di hadiran madrasah nu jauh anu imkan mah didatangan kira-kira ayeuna urang sing kaget entong entong sawangsuna lamun teh mah sawangsuna sawangsuna lamun teh mah aya jalma katangga urang ngaku Islam KTP Islam tapi sanyakal saeta jalma datang waktu pengajian boro-boro madrasah anu jauh madrasah anu deukeut teh daek hadir rotinan teh daek hadir sahriahan teh daek hadir pengajian anu model kieu teh daek hadir kaget entong hah biasa kaget engkau ngaku jalma Islam tapi teu daek talab gambaran seperti kieu beung karang kartos ya. Kurang contoh gaduh hayam. Terang hayam Pak. Hayam biasana parabna pada umumna kuutnya. Kuut. Ibu bapak ngagaduhan hayam 10 siki nu hiji mejeuna jajangkan nu hiji mejeuna danten mejeuna garmo nyatu. Esok-esok eta hayam dituk-truk ke ibu-ibu di paraban kuut di asongan huut sabaskom letik. Begitu eta huut di sabaskom letik diasongkeun ka eta hayam dicorop-cop ku hayam dipacokan nepi ka ladis teh nyesa saeutik-eutik acan kaget entong. Entong da biasana hayam masuk kana hu. Ngan sawangsuna 3 poe ti harita eta hayam dituk-truk deui
hayam anu 10 siki diasongan huut sabaskom leutik begitu eta huut diasongkeun ka eta hayam boro-boro dicorok-cok nepi ka set teu cohet saeutik-eutik acan kaget entong kaget ongko biasa hayam sok kana huut ayeuna teu daekeun kana huut di mana-mana ibu bapak ningali hayam geus terekeun kana huut teu jauh laukna tingali liang taina bisa-bisa ngelai disebut hayam ku tetel ku tetelo mangka para kiai para ajengan bapak kades lamun urang boga masyarakat diajak karena pengajian rutinan teu daek datang, diajak sariahan teu daek datang, diajak gotong royong ka jalan teu daek datang, berarti masyarakat urang teh ku tetel. Jalema ku tetel. Ku tetelo eta teh ngaranna teh. Cara model di dieu sahibil bet ngayakeun pamaksadan, ngonang tatangga baraya anu caket, bari teh aya udur teu daek hadir eta disebut jalema ku tetel. Urang nu hadir ayeuna ieu kabeh sesa. Mending ketetelo mending sesa tetelo. Untung orang jadi sesa tetel. Kan sim kuring rek naros ka ibu-ibu ya ka bapak-bapak. Lamun urang gaduh hayam ku tetelo kudu dikumakeun. Kudu dipencit adu dipencit meureun lapur. Sementara ulah waka dipencit urang ubar sugan cak. Tasim kuring ti Cilangkap datang kaya tempat rek mawa ubar malah mandar ayam bapatna kurang dia bisi aya kene urang dia loba nu kaserang panyakit tetelo agama malah mada sim kuring mawa ubar ti ditu sing dikeresakeun sager amin ya Allah ya Rabbal ngan biasa bapak ibu lamun urang rek meuli obat ka apotek hayang nu rada mati ubarna nu pait namis nu pait kembar ada pait mbak tuluy hargana lamun ubar anu rada mati eta kira-kira hargana nu murah nu mahal nu mahal jadi lamun hayang rada mati berarti kudu kita di antara anak penyakit tetelo agama teh sakumaha tadi loba kene jama karedul tolab ilmu eta teh penyakit agam tetelo agama di antara di jalma sok kasarang penyakit tetelo agama teh loba kene jalma anu belang betong salat aya kene tadi dia Lumbelang betong salat ayat ini tara. Sok sim kuring emut kana cerita zaman baheula Pak. Ayah hiji cerita zaman baheula aya kuda nuntun saung disebutna delman. Ayana delman dicobarnya. Dina jero delman aya kusirna jelma. Tuluy eta kuda dicepret ku kusir beretek lompat kira-kira 300 meter cek eta kusir kuda eureun heula sakedeung aya naon Pak kusir teu kuat cenah aing gah-gah yang minum heula kusirna kan kacek lagi dicontohkeun poe kembela minum beres eta ayeuna kusir nginum cepret kuda beretek lompat kira-kira geus 300 meter eta tempat kuda eureun di sakedeung aya naon Pak kusir teu kuat aing cenah lapar hayang dahar na can dahar acan cenah ti imah can dahar cenah aing teh datang ka jalan were dahar dahar heula atuh sokanya cenah kuda dahar heula dahar atuh cenah Pak kusir dahar heula kusir teh kan kacek-kacek nyontokeun anak daeuh sanguna cepret eta kuda beretek lompat ningang 200 meter eta tempat cek eta kusir kuda eureun heula sakedeung aya naon cenah Pak kusir ningang 100 meter teh tempat eta kuda nguping suara Pak nguping suara nu ka kuping ku eta kuda suara hayya ala shalah hayya ala shalah naroskeun eta kuda eta cenah Pak kusir suara naon di sita pamat cenah eta teh kuda suara adan naon cenah suara adan teh ngabejaan geus datang waktu salat sacenah Pak kusir nu kudu salat teh jelema naon sababna sabab jelema dipasian akal anu sampurna dipasian pikiran anu normal dipasian adag pangadag anu sampurna ku sabab kitu jelema kudu salat ari abdi cenah Pak kusir kuda kudu salat entong mani mah da sato mah teu dipasian akal anu normal teu dipasian pikiran anu sampurna teu dipasian jiwaraga anu sempurna seperti jelema ku sabab kitu sato teu kudu salat oh atuh lamun kitu mah cenah kaharti Pak kusir eta cenah Pak kusir ayeuna erek salat cenah moal cenah uing sabab kanggo keur ngaraduit cek eta kuda atuh lamun kitu mah Pak kusir teh sami sareng abdi laras sato Pak sami atuh cenah sareng abdi cek kuda jadi lamun aya jalma ku sabab katungkul ku perpueun katungkul ku paculeun di pasar katungkul ku ngaladangan di kantor katungkul ku urusan datang waktu salat nepi ka wani ninggalkeun salat berarti eta hirup kawas kuda masyarakat teu salat disebut masyarakat kuda pejabat teu salat disebut pejabat
kuda nu beunghar dek salat disebut nu beunghar, kuda kiai oge teh dek salat mah disebut kiai, kuda kabeh oge nu tara salat mah sarua jeung kuda malah leuwih daripada kuda termasuk sasarna di mana jama geus ngaco leuwih daripada sato. Nah udo bila ta eta di antarana panyakit-panyakit tetelo agama. Termasuk ini aya penyakit tetelo agama di daerah simkuring mah kadang-kadang jelema boga kalakuan tos keuyeut. Terang keuyeut teh. Terang keuyeut. Ayo tabiat keuyeut kumaha? Tabiat keuyeut mah lamun lempang ayeuna kagigir. Tuluy kalakuanana karesepna anjeun galang tepati daek ngaruksak galang pangbeukina, bener teh? Nu kitu ngaranna teh. Mata lamun aya kene jelema kalakuanana nyeun watos tepati daek nyempogan jagat batur rada daek nu kitu ngaranna si keuyeut. Aya di dieu keuyeut mah. Moal insya kira-kira bapak lamun aya keuyeut nyamperkeun suguhan atau pek-prek. Sama kalau lamun aya kene jelema kalakuan kos keuyeut urang pek-prekna ku katerangan Rasul ngadawuh manik tata sibran minal adi human tawakkal yaumil qiyamah bisa biaradin di mana-mana jama wani nyempok jagat batur sajengkal bari tujuan dolim temeta islah kanu bogana jaga di kiamah bakal dikongkorongkeun saberatna jagat 7 lapis kaita jama. Nah udu iya. Kadang-kadang ayat kene bapak ibu penyakit tetelo agama di daerah Cilangkap mah loba kene jelema resep duit awewena aya di dieu teh. Aya kira-kira duit teh Pak kabagi kana 2 punten. Aya duit nu disebut duit awewena. Aya nu disebut duit teh duit lalakina. Nu kumaha bedana duit awena jeung duit lalakina? Lamun duit awewena mah ibu mun dikencarkeun teh sok anakan atawa balikna mawa anak nu kitu ngaranna duit awewe. Loba duit awena di dieu loba. Lobanya. Ari duit lalakina mah mun dikencarkeun tara anakan balikna tanda mawa anak nu kitu ngaranna duit lalakina. Sing kuring rek naros ari nu sok hamil lalaki awewe. Awewe sehingga digamarkeun ku Kangjeng Rasul waktu Isra Mi'raj ningali hiji kaum anu bucit trek beteungna pacer sukuna bedegul sirana eueuh tanaga rek hudang kudupruk malaikat ngarasakeun jengkel tewak eta kaum asupkeun kana peti besi alungkeun ka jahanam datang ka jahanam ke kerepengan panaseun ceuk eta si kaum Gusti harianeun abdi diasupkeun ka jahanam nu sakieu panasna saur Gusti Allah ku Gusti Allah dihela aing lain ngasupkeun sia tapi aing ngasupkeun peti besi dan dina peti besi aya sian bongan sia kerak dalam dunia sok ngelang kana hukum maka ayeuna dihela ku kami da sia sok ngelang kana hukum rentan disebut bunga aya rentan di dieu teu aya oge bunga aya rentan jeung bunga beda teu beda saeutik hai bunga mah minangka tai kotok aya rentan mah minangka tai hai. Jo Rasul ngedingakeun so Rasul man akala riba walau dirhaman maka ana majana umahu di mana-mana lalaki ngadahar barang riba di antara ladang renten sok sanajan sadirham sareng ajeun numpakan inung sakali. Nah udo di mana-mana awewe ngadahar duit renten bang emok digaras bang Pasipa digaras mangka sarwajeun di alap suka di zinahan kudu jadi bapana sok sanajan ukuran sadirham komo leuwih ti sadirham. Nah udo maka mudah-mudahan urang dieu sing dikerasakeun laloba duit bari duit lalakina amin ya Allah ya rabbal wah pokona maloba tetelo agama teh ngan di antarana eta tetelo agama mudah-mudahan sing dikerasakeun cager ku Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya rabbal amin. Tah jadi uy gede kana inti yen pengawasan teh aya pengawasan rutinan aya pengawasan teh pengawasan insidentil urang singkatkeun. Naon aya pengawasan insidentil waktu teu tangtu datangna kadang-kadang mubaligna sok buta ganti disebutna pengawasan insiden. Tungtung nate make til Pak bedana teh. Ai kalimat nu tungtungna make til rupa-rupa nganamun beda mimiti ibu sok beda makna. Cara model buah mangah, buah jamu, buah kadongdong ora kene disebutna naon? Pentil. Lamun aya lauk lele nu ngageboy di kulah mamatina disebutna naon? Pamatil. Lamun aya ayeuna ban motor kempesek ngasupkeun angin kana ban motor meuli naon? Pentil. Lamun aya dina salira ibu bapa panyakit aralit sing jaranil disebutna naon?
Lamun aya nu di panganten istri nu di buru-buru nu dianti-anti ku pamanten pamegat disebut naon? Anu kitu pokona mah. Geus teu dijaberbaskeun apa sanu kitu na tieu pokona mah tungtungna. Lamun pengajianna disebutna pengajian insidentil. Waktuna teu tatu tang datangna kadang-kadang itu pengajian insidentil. Datang bulan Rajab diayakeun Rajaban dieusi ku pengajian. Datang bulan Mulud diayakeun Muludan dieusi ku pengajian. Datang walimatul hitan diisi ku majikan. Datang walimatul nikah sapertos ayeuna diisi ku pengajian disebut pengajian insidentil. Maka mudah-mudahan sahibil beti dilayakeun walimah dibumbuan ku ieu pengajian walimana sing dibarokahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Terutama opat mempelai anu bakal ngalaki rabi nu bakal rumah tangga kapayunan dina inggoning menghadapi rumah tanggana seueun kana rumah tangga anu sakinah tumanina mawadah warahmah, rumah tangga anu harmonis, rumah tangga anu sejahtera. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sabab aya paribasa ibu bapak, lamun rumah tangga geus harmonis sok sanajan hirup bibelintik usala kada tukang kuling ngarakesik imah ala kadar kubilik salaki jeung sapamajikan moal pabelik-belik moal palicik-licik di kamar bakal sing cikikik gebeuteung bakal mutir anak bakal balatak lamun rumah tangga harmonis. Alhamdulillah. Tapi sawang sunnah lamun rumah tangga terharmonis sok sanajan hirup pandang-pandang usah jadi tukang dagang barang imah gedong sigrong mobil herang jeung ngadangung ngan rumah tangga terharmonis kadang-kadang salaki jeung pamajikan bakal paloba-loba omong, bakal paloba-loba bohong, bakal pagoba-goba ain, bakal patorong-torong, bakal pahareng-hareng bade seperti anjing jeung ucing garong nu akhirna beuteung bakal ngongkrong sare patongong. Sing kira-kira lamun panganten anyar sarena patongong-tongong bakal nikmat moal. Moal tapi kadang-kadang sim kuring mah sok nikmat ibu sare patongong-tongong teh. Sim kuring nonggongan lalangit pun bojo nonggongan kasur ada cocok mah. Tapi lamun patongong-tongong ngadu tongong mah moal nikmat kanikmatan dina panganten moal kapang. Sabab ceuk ngabahasakeun cenah rukun nikmat aya 5 terangkeun tong. Hiji rukun nikmat teh paantel suku, kadua rukun nikmat teh paantel siku, katilu rukun nikmat teh paantel susu, kaopat rukun nikmat teh paantel huntu, kalima rukun nikmat teh paantel mutu, anu bentelu nalika kadepet sok bitu nana jero situ eta teh karesep ibu-ibu. Ngan poma ieu ka mempelai pamegat kasih akangna lamun bentelu geus bitu hek katingali keneh singaina mah singa hanyu ulah waka ngaragrakeun hulu sabab bari bisi bendu mending oge ditunggu bari nyoo hulu susu. Cocoknya cocok tuh cocok keur panganten mah teu bae darosikona panganten anyar geus jadi biasa. Lamun datang waktu Senin malam Senin mulai ngaharenen, datang malam Salasa beuki karasa, datang malam Rebo beuki ponyo, datang malam Kemis mulai ngadu-ngadu kumis, datang malam Jumaah karasa genah, datang malam Sabtu mulai ngadu-ngadu huntu, datang malam Minggu semalam seuntu teh molor-molor nyaho susu di kamar. Keun bae dah kudu tong dianggurkeun. Tong boro-boro nyaho susuna keur panganten kakarek tepat toelna ngelek kanu janten bojo Bapak Agung pahlana. Agung. Ketika Rasulnya dawuh, "Man la'aba zawjatahu katabahullahu isrina hasanah wa maha anhu isrina sayah." Di mana-mana jalma teu panganten anyar bae bapak-bapak, aki-aki, abah-abah, uwa-uwa la aba jauh-jauh tahu ngelek kanu janten bojo dielek, dileketek, diciwit, dicabak ibu-ibu, teteh-teteh ngelek kanu janten saroge dielek, dileketek, dicabak, diciwit, dagorkeun kana tihang. Tah, mangka di mana-mana ngelek kanu janten bojo sakali ngelek di pasian kasayan 20 kasayan, di lebur kaawonan 20 kaawonan. Alhamdulillah. Elek bapak, elek balik ti dia elek. Sok elek, tong aing teh make diangtepkeun elek. Karek elek mah. Leuwih tina elek. Faida ahoda jauh biyadiha. Di mana-mana gep nyepeng panangan nu janten bojo. Hayu nyai urang ka kamar, tomo penganten anyar mah pantes. Malah sim kuring mah inget zaman baheula keur anyar penganten bapak sim kuring waktu panganten teh minehna teh pernah bobogohan heula. Sim kuring nuju ngaos di Tasik di ayeuna di Garut, terus ngaos ka Sukabumi Ciberem,
teras ngaos ka Buni Kasih Cianjur warung konang pas di Buni Kasih dipangnarosankeun ku pun guru sareng pun rama sareng pun raka apa kebenaran bojo teh teu kantos bobogahan heula dapenten Allah pun guru pas teh meuli penting pertama penting pertama malam pertama rada bingung kumaha cenah teh ngamimitian naon nu kudu dimimitian dan sim kuring apal da ieu teh bojo teh santri aya santri mah apal kana bab kinayah jeung isarah cabai ketarangna ku sim kuring lalaunan nyai ceta ieu teh naon teas oh pancenaa ieu teh Hajar Aswad teh oh titah ngecup meureun ngecup di dinya sapeuting teh kaitu ka dieu kang ulah bakal kaitu ka dieu sapeuting mah ngecup di dinya turun ka hanap aya rungunak hararipu naon teh nyai ieu hipu-hipu rungunak pancena ieu teh cenah abil teu terang mah sopa teh cenah jeung marwa oh cenah meureun titah sai celik di dinya sapeuting ulah wakak itu ka dieu kang panganten anyar ka dieu sai turun di kahanap naon cenah ieu hipu-hipu bari jeung haneut-haneut madang-madang gok saketik malah biasa Pak lamun kapal badinya ngadak-ngadak curug lempeng jadi bengkung bener teh sok lah kalaman ku bapak-bapak kades ge sarua datang ka ieu mah eta ngadak-ngadak curug tadi titah ge bengkung naon cenah nyai gok bari jeung aneut-aneut kan sasadewan panganten mah lain gitu oh cenah cenah ieu teh jahanam teh untung teh boga kafir gunul lalap-lalap kafir gunul ya beuti kakarek nepi ka dinya kumaha eta hiji kauntungan nepi ka faida akhoda biadiha di mana-mana caroge dak nyepeng panangan nu janten bojo di cana ka kamar hayu nyai urang ka kamar urang obo sakali nyaba nyepeng panangan nu janten bojo katabahullahu arba'ina hasana wa maha anu arba'ina sayah mangka Allah masyan 40 kasayan sareng lebur 40 kaawonan agung teh ibu tuyun tina kursi cana ka kamar saroga ibu ingsa dongkap ka kamar tawisan ibu osok di tawisan tara cenah da teu ditawisan ge teh cenah balatak heuh eta mah baladak di ladang kokorobet kudu ditawaran ibu teh kudu nawisan tos isa teh akang bapana ieu bade ngarasakeun moal nun upami bade abdi bade dangdos nganggo sesengitan sareng sajabina aya moal atuh sawios kuduna kitu ditawaran satuluina faida qobalaha di mana-mana lecup nu janten ayeuna caroge lecup alias nyium kanu janten bojo katabahu law sitina hasanah wa maha anhu sitina sayah di mana-mana lecup nu janten caroge kanu janten bojo atanapi nu janten bojo ngecup kanu janten caroge dengan ayeuna rasa mesra dengan rasa cinta dedeh kanu janten caroge atanapi caroge kanu janten bojo mangka kata bahwa sitina sana Allah masyan 60 kasayan sareng Allah ngalebur 60 kaawanan alhamdulillah mata kitu cok-cok ngal penting ibu caroge teh bapak-bapak gaduh bojo teh cok-cok ngal penting supaya loba kaanusan diampura dosa faida asobaha di mana-mana lalap suka nu janten caroge kanu janten bojo katabahullahu mi'ata wa isrina hasana wa maha anu mi'ata wa isrina hasana di mana lalap suka nu janten caroge kanu janten bojo mangka Allah masyan 120 kasayan sareng Allah ngalebur 120 kaawonan alhamdulillah beres ngarap suka enjingna adus mangka Allah ngagero ka malaikat wahai malaikat kadarieu ashadukum kaulah nyaksikeun karan kabeh tinggal itu panganten anyar isuk-isuk sing pecepes dina cai keur ngararojay keur mararani bapak-bapak keur araradus di mana-mana urang ngalaksanakeun adus mangka surga si Allah saksikan ajan malaikat kaulah rek ngahampura kana dosa eta aja menu aradus tiap-tiap kecelakaan sai tina ayeuna sabadana adus tiap-tiap kecelakaan dijadikeun hiji kaalusan alhamdulillah sa eta teh tina ladang naon tina ladang harmonis rumah tang nepi nikmat panganten tapi lamun teu harmonis rumah tangga moal kapangih kalimatan panganten ngan diantawisna ieu resepna supaya urang harmonis di rumah tangga khusus keur makan panganten baru malah madak aya mangpatkeun panganten lalu resepna urang rumah tangga hayang harmonis tong tebih-tebih urang kedah ngagaduhan duit naon cenah kudu boga duit
cenah geuning di dieu mah loba jalma anu boga duit geuning teu ngajaminkan harmonisna rumah tangga. Kadang-kadang jalma berantakan rumah tangga gara-gara duit. Tak eta mah duitna duit rupiah. Nu dimaksud duit di dieu mah Bapak nu ngajaminkan harmonisan rumah tangga lain duit rupiah tapi duit kalimat singkatan atau tapi kalimat potong letter. Panen mah zaman singkatannya. Pak Kades ge panggeuning kepala desa, Pak Kades disebut Pak Kades kepala desa, mensekdes sekretaris desa. Malasim kuring gaduh tatangga, abdi mah cenah alhamdulillah gaduh bojo teh Surabaya. Naon Surabaya teh? Susurayud Robagai. Abdi mah cenah bojo teh cenah Surade, Susurayud Bujurgeud. Abdi mah cenah gaduh bojo teh KTP kolot tapi ped. Nu saurang mah abdi mah cenah gaduh bojo teh GLJB genut lingku jangkung bad. Nu khawatir mah cenah abdi mah cenah gaduh bojo teh keresek. Naon keresek teh? Kuru ramping susu kampung. Penting aku lah penting nama. Kayak ge duit teh kalimat singkatan. Singkatan tina naon? Du hurufna aya 4. D U I T. D nabi mana doa. Dalam arti ibu bapak sadayana pengantin anyar pada khususna lamun urang rumah tangga ya hayang harmonis kedah rajin ngadua ka Gusti Allah. Iraha waktuna ngadua minimal tiap bada sholat fardu. Sabab Rasul ditaros ke sahabat, ya Rasulullah, ayu doa asro ay aqrabu ila ijabah. Wahai utusan Allah, iraha waktuna ngadua anu leuwih cepet diijabahna doa ku Gusti Allah. Saur Kanjeng Rasul, dubur salawatil khamsi wa jawfalail. Doa anu leuwih cepet diibadah, cepet diijabah ngadua sabada sholat fardu termasuk ngadua tengah peuting bada sare nyaring tuluy init kacai laksanakan sholat tahajud, laksanakan sholat hajat, langsung angkat tangan ngadua ka Allah, insyaallah cepet diijabah lamun ngadua tengah peut. Osok ibu bapak nyaring peuting osok tara. Ibu osok nyaring ti peuting tara. Bade naon? Bade ngompol, beres ngompol kumaha? Sare di WC. Nyatu beres ngompol mangisang teras dilancingan uih ka kamar sare deu. Iratu di WC sare. Tasok jaring peuting ngadua. Minimal tiap pada sholat ngadua angkat tangan. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana najeng satuna atau Allahumma barik li fi zawjati wa auladi wa dzurriyyati sareng naon belah doa nama. Teu tiasa mah ku Arab ku sunah. Ya Allah, abdi nyungkeun dipapasengan ka istiqomahan dina rumah tangga abdi, dipaparin katentreman abdi dina rumah tangga abdi, dipaparinan turunan anu soleh. Ayeuna tina wasilah abdi sareng bojo abdi. Kunaon bae kudu sunat tiasa. Bari ku Arab mah. Dajim nama lamun urang rumah tangga hayang harmonis, tigin salat, beres salat daek ngadoa eta lajimna mah tigin salat, ngan sanggeus salat urang daek kadoa. Nomor kedua, nabi mana usaha. Keur ngajamin keharmonisan rumah tangga kudu daek usaha, hanas usaha. Kumaha bae urang kreatif urang, kumaha bae katiasa urang, hakikat nama kumaha nasib urang, rupa-rupa jalan usaha jalma teh nya. Rupa-rupa teu. Dah hakikat nama nunggu bagian ti Gusti Allah. Wa ma min dabatin fil ardi ila ala rizqa tepati-pati gegermetan nu kumareyap di alam dunia angin Allah ngarigan sakabena dirikan ku Allah ngan syariat jalan usaha beda-beda kumaha si bagian ti Gusti Allah bener teu? Mun tukang tani meureun usaha teh ku cara tani, lamun tukang dagang ku cara dagang, lamun tukang ekonomi ku cara ekonomi, lamun tukang nyareatan ngajampe batur wasilah ciduhna jadi duit ku wasilah nyareatan batur, lamun panten pejabat, lamun janten kepala desa atau janten pejabat, janten aparat ku wasilah ayeuna didamel, lamun kiai mata sawasilahna ayeuna duit teh cara model kieu sim kuring. Ieu teh wasilah jadi duit ieu teh insyaallah. Da kiai nasib kiai mah can bebenger mah urat beung rateng can bere duit. Geus bebenger kakek bere duit bener teu? Can bebenger mah malukan bere duit masih leung kiai coba tukang tinju nu khawatir mah. Tukang tinju mah bapak ibu can babak belur mah eta can. Garameun TV can waka dibere duit bener teu? Nu karunya pisan penjaga WC can aya nu modal teu menang duit. Datang teh budakna, "Pak, minta duit erek jajan." Can ayan modal, jang ke sakedeung deui. Ngadoan nu modal. Aduh, eta mah kembali eta meureun jalan syariat kitu nya. Hakikatna mah narima bagian ti Gusti
Allah. Dasarna usaha kumaha kemampuan. Mudah-mudahan mempelai baru pada khususnya sing digampilkan jalan usaha muga Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya rabbal alamin. Yang penting halal, usaha malah rek tani, rek kuli, rek bisnis, rek jadi pegawai negeri, rek jadi aparat, rek jadi tukang dagang, nu penting halal. Rasul ngadawukeun man talabad dunya halalan wasti papan anil mas'alati wasuyan ala iyalihi wa ta'atufan ala jarihi ja'a yaumal qiyamah wa wajhu kal qamari lailatul badri. Dawan Kangjeng Nabi di mana-mana jama nyuprih dunya anu halal, nyiar dunya anu halal, ku dasar tani, ku dasar kuli, ku dasar dagang, ku dasar ekonomi, ku dasar jadi pegawai negeri, ku dasar kulma bae, nu penting perjalanan halal. Di mana-mana jama kasab dunya perjalanan halal, nu tujuanana hayang diraksa dijaga, tina berang penta kabatur jadi tukang jajaluk, nu kadituna pikeun nyumponan kepentingan di rumah tangga kiswah napaka kana jantan putra sareng jarun bajo, kadituna rek mere maweh kata tangga baraya, kanu teu mampu ka fakir ka miskin ka jompo. Maka di mana jama kasab anu halal, nyiar dunya anu halal, tujuan anak terbuat melaan anak pamajikan, rek mikawelas kata tangga baraya supaya karaksa tina berang penta kabatur, ja'a yaumal qiyamah wa wajhu kal qamari lailatul badri. Bakal kabuktian eta jama di kiamah, bakal diberi cahaya mabrak ku Gusti Allah seperti bulan purnama dina pada moncorongna. Alhamdulillah. Maka urang teu oleh-oleh ngalaksanakeun kasab. Ngan sawang sunnah wa man talabad dunya halalan mukasiron mapakhiron muraiyan laqallaha ta'ala yaumal qiyamah wa huwa ali godban. Di mana-mana jama kasab halal apalagi haram, cacak ning halal kumulamun haram. Tapi tujuan kasab ieu mukasiron hayang ngagunuk-gunuk, hayang ngalobakeun harta, hayang disebut bos, nepi kalamun teu disebut bos teh teu ngajawab. Aya tatangga uing mah ngaranna Mang Udin, punten semua di dieu. Bade ka mana Mang Udin, ada teu ngaleret. Oh bade ka mana Bos Udin? Oh cenah bade ka bade nyasep cenah moal dibikeun pokok ge. Ka ieu mah mau kasiron karana hayang ngalobakeun. Mupakhiron karena hayang umagungan, hayang sosoren, muraian karena ria, hayang katangarku batur, lain dek ditasorupkeun di jalan Allah. La qaulaha ta'ala yaumil qiyamah wali adghairi godban, maka bakal menghadapi kadat Allah di kiamah, bakal ngades kadat Allah di kiamah. Allah hayang bendu kata jama anu kasab halal tapi tujuan hayang ria, pomo lamun kasab haram. Caca kasab halal tujuan ria hayang umagungan bakal menang bebendu Allah Subhanahu wa taala. Udu jadi una di mana usaha tina kalimat duit ikhlas di rumah tangga niatan karena Allah wae tersana akang anu anyar panganten kat mempelai si akangna penten setetehna urang dina rumah tangga ieu nikah ieu niatan ikhlas karena Allah ngalaksanakeun ibadah dituna perintahan Allah ngalaksanakeun sunnah Rasul termasuk aina hoyong gaduh tujuan memperbanyak umat ngaraksa agama hoyong ngaharapkeun turunan niatan ibadah ikhlas karena Allah geus nepi kana waktuna aya jodoh tiasa ngarumah tangga termasuk anu nikah teunana khususna keresana kesepuhana di dieu keresana Mang Jani anjeunna parantos ngalaksanakeun ngagugurkeun kewajiban sebagai orang tua nu nikahkeun janten putra niatan karana Allah sok sanajan ieu ngayakeun walimah teh saeutik rosikona. Kadang-kadang lamun teh mah ieu ngayakeun walimah teh sugane kabalikeun modal efek teh sateueuna niatan karana Allah hanas nu nyamungan rek aya nu eueuh rek kabalikeun teh penting niat karana Allah niat ibadah dituna niat karena ibadah beda ngabungahkeun kana janten putra. Nabi ka Rasul ngadawukeun man parohal binta di mana-mana jama ngabukahkeun kana janten putra istrina semodel kieu putra istri ditikahkeun teras diwalimahkeun teras di pokona mah dibungahkeun diayakeun pengawasan sareng sajabina di mana-mana jama ngabungahkeun kana janten putra istrina pakod baka min hasiatillah mangka nilaina sami sareng cerik sieun ku bebendu Allah. Waman baka min wasatilah di mana jama cerik sieun ku bebendu Allah maka Allah ngaharamkeun kana jasana eta jama pikeun asup ka neraka. Alhamdulillah taya ge sing kalebat ngabungahkeun janten putra bali aya dina panapian Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sedangkan jaminanana
di mana jama nikah niat karena Allah, nikah kena niat karena Allah. Rasul ngadawukeun man nakahalila wa an kahalila istahaqo wilayat Allah taala. Di mana jama nikah niat karena Allah, nikah kena niat karena Allah, maka yakin bakal menang pertulungan di Gusti Allah baik di dunia terutama jaga di akhirat. Amin ya Allah ya robbal alamin. Duit teh nabi mana tawakal sareng takwa ka Gusti Allah, pasrah sumerah ka Gusti Allah, badasaran ku takwa ka Gusti Allah sagala rupa oge. Lamun urang dasarna tawakal sareng takwa ka Gusti Allah, insyaallah Allah bakal masihan jalan keluar. Allah masihan jalan keluar tina segala kesulitan bakal diberi kelancaran, dina segala kasumbekan bakal diberi kadungahan, dina segala kahesian bakal diberi ayeuna kalancaran, jeung Allah bakal ngarizkian kalan rizki anu teu sangka-sangka dasarna lamun tawakal sareng takwa Allah Subhanahu wa taala. Allah ngadaukeun wa may yattaqillah yaj'al makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Di mana-mana jama tawakal sareng takwa Allah Subhanahu wa taala, Allah bakal masihan jalan kaluar tina segala kasumpegan, bakal ngalancarkeun tina segala rupa kahesian, bakal ngaringankeun tina segala rupa kesulitan, jeung Allah bakal ngarizkian kalan rizki anu teu disangka-sangka. Alhamdulillah. Maka ieu kalimat duit kudu kapimilik khususna ku pembeli baru, umum nama sing tiasa kapimilik kalat manfaat ku pengantin baru. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Urang duakeun ieu opat mempelai pada khususna dina inggoning rumah tanggana kaidina sing diparanjangkeun yuswana amin, sing diparanjangkeun duriatna amin, sing diborongkeun emutanana amin, sing dijalembarkeun manahna amin, sing dijalembarkeun rezeki milikna amin, sing dibarokahkeun ilmuna amin, nalika ngagaduhan turunan sing ngagaduhan turunan anu soleh tur syariat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Barakallahu lakum laka wa baraka alaika wa baraka wa jama'a bainakum fi khairin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma alif bainahum, ya maafin tolopatnya, Allahumma alif bainahum kama alafta baina Adam wa Hawa, wa kama alafta baina Ibrahim wa Sarah, wa kama alafta baina Yusuf wa Zulaiha, wa kama alafta baina Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatul Kubra, wa kama alafta baina Sayyidina Ali wa Fatimah Tajara. Allahumma alqi bainahum mawadata wal widada warjuk lahum nasra salin minal banati wal auladi hatta yaranal asbato wal ahfado alqaimina bihuquqillahi wa huquqi ibadi. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana idali awalina wa akhirina minka warjukna wa anta khairur raziqin. Hapunten para bapak sadayana painten kahiji kaayaan suasana alirannya sakitu ge painten dialapcakeunnya kakirangan cenarang kalangkungan eta mah painten anu sayana semata-mata taufik hidayah Allah Subhanahu wa taala, anu lepatna semata-mata kabodohan ti jisim kuring. Mudah-mudahan bae ieu pangosan aya faedah sineng pautna khusus jisim kuring pribadi umumna kanggo para jamaah sadayana terutama kanggo mempelai baru. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ditutup kedua Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.